Wah, kunaon euy si Bageg ngisaan motor. Kacau deui wae ari kieu mah guys. Sampeurkeun ah, naon euy. Gek. Naon eta maneh nyiksaan motor? Hei guys, kebeneran euy ka dieu. Naon eta maneh nyiksaan motor? Pusingkeun guys. Ai busina meureunnan paeh. Enggeus tadi diganti panggih ku jarian. Maot. Ai bensinna beak wa. Tadi bensin mah diosian 2 liter nyuk di balong. Parah. Parah guys. Seberapa liter tadi ngeusian? Diosian 2 liter nyuk di balong. Parah. Parah guys. Aing dia kurang bawa balik. Kurang ngomean di imah. Ayu atuh pangomeankeun. Guys, motor mogok oge teu didorong ku urang mah arek usaha deui musingkeun guys. No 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 no.